Wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Saudara kiram, para ajunan yang kami hormati Bapak Kepolisian beserta rekan dua dan Nahdlatul Ulama yang sangat saya hormati. Terlebih dahulu mari kita buka ini acara dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Puji dan syukur mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dalam kesempatan ini kita bertemu dalam rangka pertemuan antara kepolisian dan para dai tim emas yang ada di sekitaran Lampung. Mohon maaf kepolisian karena dari tadi banyak penuh waktu, mungkin ini banyak hal yang harus dikerjakan di masing-masing kegiatan. Mungkin ada yang pengajian, ada yang punya santri dan sebagainya. Mohon maaf mungkin adanya segini. Shalawat dan salam kita panjatkan kepada Nabi Baginda Muhammad SAW dan keluarganya. Mudah-mudahan kita sekalian bisa mendapatkan syafaat dari junjungan kita Muhammad SAW. Amin ya Allah. Kalau kami buka di sini, saya sebagai moderator atau pemimpin acara dalam acara pertemuan antara kepolisian dan dai Kamtibmas. Terlebih dahulu untuk lebih luasnya lagi nanti ada pemaparan dari kepolisian. Namun acara yang pertama kami persilakan kepada Bapak Ketua MPC NU Lampung dan merangkap beliau sebagai Sekretaris MUI di Kecamatan Lampung. Dan waktu kami persilakan kepada Bapak Mulis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang kami hormati dari Binmas Polres Garut, yang kami hormati para pengurus Nahdlatul Ulama Kecamatan Malanggong, yang kami hormati ibu-ibu yang hadir pada kesempatan ini. Bapak dan ibu sekalian, pertama-tama marilah kita panjatkan puji serta syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada hari ini, hari Kamis tanggal 5 Agustus 2021, kita dapat berkumpul dalam rangka yang pertama adalah silaturahmi kami pengurus Nahdlatul Ulama, jajaran pengurus Badan Otonom dan lembaga beserta Polres Garut. Yang kedua, kami sebagaimana yang sudah kami usulkan ya, berkaitan dengan kartu dari Kamtibmas, alhamdulillah kurang lebih 55 ya itu keanggota dari Dain Kamtibmas itu dari Malangbong itu sudah
turun kartunya. Nah tentu kartu keanggotaan dari Kaptimas ini memiliki fungsi atau memiliki jadi mungkin ada tugas ataupun kewenangan daripada keanggotaan dari Kaptimas. Nah maka tentu pada kesempatan ini mungkin perlu nanti dijelaskan begitu Pak tugas-tugasnya, jadi supaya kami betul-betul memegang kartu dari Kaptimas ini sesuai dengan harapan dari Polres Garut. Nah, barangkali itu terima kasih atas kehadiran Bapak yang mungkin mewakili Polres, Kapolres mungkin. Jadi tentu kami siap menerima arahan, kemudian siap mengikuti apa nanti yang disampaikan oleh Bapak. Barangkali itu saja, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Ketua Kadis RWC Malambong. Dan untuk selanjutnya, untuk pemaparan tentang Dai Kaptimas kami persilakan kepada Bapak dari Kepolisian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuril din. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La puji hanya Allah dan alhamdulillah pada kesempatan sore hari ini kita masih diberikan kesehatan, masih diberikan kekuatan, masih diberikan nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan Allah senantiasa menurunkan nur hidayah, nur rahmat kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Selawat serta salam semoga dilimpahkan kepada junjungan Allah baginda besar Habibullah wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in sampai kepada kita sebagai umat dan umat akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Yang terhormat para sesepuh, para kiai, para ulama, para ustaz semuanya serta ustazah yang telah hadir pada kesempatan sore hari ini. Mohon maaf keterlambatan kami dari tadi dari pesantren ke pesantren ada silaturahmi, jadi ada keterlambatan. Ini mungkin bukan kebetulan, ini adalah qada dan qadar dari Allah Subhanahu wa taala. Kita bisa dipertemukan silaturahmi dengan para ulama dan para tokoh agama dengan Satbimas Polres Garut. Ucapkan salam dari Bapak Kasatbimas kepada para tokoh agama semuanya. Untuk mempersingkat waktu, terlebih dahulu kami perkenalan dulu, karena ada istilah tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, ya. Tak cinta maka tak nikah, ya. Tak nikah maka tak laku. Itu namanya johan. Apa itu johan? Jodoh di tangan Tuhan. Kalau di sini johannya belum nikah, itu jodohnya tertahan. Itu namanya lika-liku laki-laki yang gak pernah laku-laku. Tapi bukan gak laku, tapi menunggu yang namanya waktu. Ya, perkenalkan, nama kami adalah Aida Umar Taufik, sarjana sosial Islam, jabatan di Polres Garut sebagai Kanit Bintimas Satbimas Polres Garut. Kalau sahabat Nabi itu Umar bin Khattab, kalau ini Umar bin Timas, ya. Ada binnya. Nah, jadi apa itu bimas? Bimas itu unsur kiratannya mah bingung dan cemas. Bimas bingung bayar sametan. Tapi
insyaallah bimbingan bimbingan masjid sareng bimbingan masuk surga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Gambar lambang Nabi masuk itu tinggal salaman. Ya, di lepas salaman aya amplopannya. Oh, alit ya gambar padi dan kapas insyaallah ya ku silaturahmi mah tibra kapas tibra bobo ya padi bakal wareg mah make tuang heula ya alhamdulillah. Seueur ngupaya di Karampawitan kene dugi ka Cibatu ieu ngabaso terus itu lewat jadi lewo di Malangbong Malangbong teh teh bahasa ditulis Arab teh maling bawang gitu ya Malangbong seratna gitu kan bahasa Arab teh maling bawang jadi Malangbong ya alhamdulillah di Bimas silaturahmi alhamdulillah di Bimas teh Pak namanya pada 18 tahun ya pengalaman kalau lintas ya, pengalaman di Nusanes alhamdulillah di Bimas paling disabara sakedang disabara mah dalmas di payun untuk rasa dalmas dalmas teh pengendali masjid sedang pengendali masjidnya dalmas jadi sabar walaupun sengsaranya itulah Bimas bingung dan cemas tapi janji Allah teh min haitsu belajar itu disangki-sangki ya yang penting mah bukan jumlahnya ternyata berkahnya gitu ya jadi asal usul beribados campurnya bahasa Indonesia bahasa Sunda asal dan usul asli asgar ya, asli Garut sanes Asep Garong ya tapi asli Garut bumi dileles tetanggi beribados yang lilisnya insya Allah setelah lulus waktu lulus ya alhamdulillah oleh dileles teh nyata burayot kumaha tinggal bapak gitu ngaburayot malihat mah aneh dieu teh aya desa aya kampung naon sartaeun cenah da teu wasaeun sartaeun cenah kudu sakanjut tur saha kasarnya upami urang nikahkeun sebatkeun kanjut kunang teu sane kanjut umar kanjut kunang upami anu sieuna kanjutna pondok ya upami nu isina kanjutna tara anu kalaka nikah amur ya tapi istrinya susah kasar atau upami kasar atau yang apa semaham belas atau ya lah puntennya nah beribados asli di asli mah upami pak tempat diageutkeun beribados nyaeta di Kampung Karangsari ya. Kampung Karangsari nyaeta di Leuwih Goong alhamdulillah turunan mah saudara teh turunan Kiai pun Aki Rai Raka sareng Aki Toto Batar Ghazali dan Tilimbangan di Cikelepu pun Aki teh murid langsung Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari ya pun Aki teh tahu murid langsung ajeuna ngangon cenah itu menuju dina potona ninggal teh naon dina taneuh di Jawa di Jombangnya di Tubuh Irang itu. Kita alhamdulillah acuk coklat oke lebetan mah hejo. Nah, ini sesuai dengan sedang PBNU, PBNU pena Pancasila, pena Bhinneka Tunggal Ika, NKRI, Undang-Undang Dasar 1945. Nah, yang alhamdulillah yang memegang hubul watal minal iman cinta tanda adalah orang Nahdlatul Ulama sesuai ya makanya alhamdulillah Pak dulu saya jadi tidak bercita-cita dulu karena dulu saya tinggal di pondok pesantren pernah di kastrologi pernah ngaliwat pernah buduk pernah ngalaman buduk Pak atel ngalaman di Goromaling ngalaman bunga teh anak tujuh ieu teh ieu ngawongga teh hilap deui nya dah di we pas tasrifan teh tina dahar indah diru dah dilihat ngalaman gitu ditajir ngalaman mun disebutkeun patrol ngalaman ditajir ngalaman itu nya ngalaman gitu yang ngalaman eta we berapa benegong abdi jantan polisi tapi naon anu paling pertama nolak abdi jantan polisi Punini ya Punini mah hafiz Quran ngantung dengan oke usuara teh 85 tahun dugi ngawas alif bata saking alif
ba ta da aya ha biasanya ha kuat ka bismillah oge meni ditos kesel buka hoyong amangnya eta pun ini naon si Oman jadi polisi jadi tukang tilang eta ini gitu karena email polisi itu tukang tilang ngomong aja ngapit selamat pagi Pak mohon maaf helmnya kemana bapak helm kami mah kuat Pak oh helm bapak diluhurkeun tina lantai 17 helm putus Pak putus Bapak so bilu api mah kopea mau putus gitu ya nah apa penting Pak kan motor punten Pak opatan teh cekap can gitu itu Bapak polisi nu akhirnya kumari dulu di pesantren di mana itu cenah abdi di Sanawiyah ya kawitna karena di itu baru yayasan MTS Salafiyah ya Karangsari kawitna di SMP hiji leuwih goong pribadi teh si bolang si bocah petualang musuh murah musuh ka mana ka situ Campuang ngobor ngalaman ke Gantri ka pokona mah di Papai da si bolang teh orolang layangan gitu maka alhamdulillah jadi inoge dengan polisi inoge kieu we putar tawang atos gitu primanos teh di mana nya di duta di Madrasah Alin Negeri 1 Garut nya kantos ngaos di pengarsana almarhum Abah Bakir nya di Dangder alhamdulillah intinya teh tentang ilmu sebenarnya jeblak asmaul husna dugikeun ka cekasar nama hijib gaya hijib andarun hijib maghribi hijib syafi kurang eta ditolak ya hijib maghribi cenah eta manya di kantos nu pribados di ieu ke disebutkeun ilahi anta maqsudi wa ridha wa matlubi atini mahabbataka wa maqribata as'aluka tuhaji tuharika qalba sabin bulan eta dipecat laras ka orang Tasik debokan orang Tasik ada bulan api eta kisahnya tak mitos misteri atos-atos alamat gitu. Nah, abdi betul buat polisi. Abdi nuju mulih. Sarung, malum ya nuju sakola, nuju lamun cekasana mah, nuju beger, suanten oge tina ali aa kah aya terus agung beger mah aa kah ya nuju beger ditolak eta ku istri. Nah, sudah santri ibu sudah gitu kan. Nah, madasuk sudah masa depan suram. Ras aya we naon santri mah yang diberi amplop we jeung beas kan dapur mah lah katai abi jadinya. Berarti santri teh harus maju. Aya nu ikeun abi guru Nabi Umar sudah sadina Umar teh panglima para nabi teh. Mudah-mudahan abi ieu aya pun paman kana sadina polisi di mana kan di Aliyah. Coba ya itu daftar ke polisi rumah dari pesantren kayak bakal ada polisi bagiannya Binmas pantas meureun sana upami aya sambutan ketika orang di pesantren di menyampaikan antara umum sang agama tuh cacat-cacat polisi kan gitu ya alhamdulillah upami cenah hayang kongkorong mah teu aneh bahasa laratanya upami hayang kongkorong aneh teu teu aneh upami beo kongkorong aneh teu aneh danau da beo sanes hayang nah ieu oge cenah upami polisi tampil di masyarakat baligo ani walaya sampai ke satu ayat itu polisi siapa saha antos pribadi di Talego ieu mah cenah lain polisi cenah ustaz di bajuan polisi segitunya cukup itu kadang-kadang bapak mah cenah ka licik nah bapak mah tiasa ngacuk ajengan aya ajengan teh tiasa ngacuk polisi biasa kan bapak kayak mitra polisi mitra nyata dari Kamtibmas terus pun paman teh nyata aktif di PKB yang kabungkur tujuh di zaman Gus Dur anjeunna santragan sareng Pak almarhum Pak Ali Rahman Aceh Fikri aku mari Pak Gedruk almarhum Pak Ali Rahman kabar ke anjeunna ngaya di Cianjur sareng Sukabumi
Alhamdulillah kapilih di janten Dewan Provinsi bagian anggaran bangga ka abdi. Naon saya jadi polisi jadi tukang nilang gitu mau abdi mau guru atau minang iman segitu. Naon cinta kan sebenarnya. Pun paman Mang Dede nikah ka Kabin Elis di Anur ya. Pun paman rai bapak di Anur dia nikah. Jadi harus ke abdi Umar. Naon mana jadi polisi? Iya sebenarnya si yayasan usaha diteruskan ke Mang Dede. Oh itu teruskan. Nah Umar menjadi hati. So Umar ayeuna pangageuna janten polisi. Oke. Da Mang Dede teh moal aya wae. Mang Dede bakal gaduh putra. Umar teh kudu jadi contoh ka jadi budak. Mang Dede punten batur mah tah pasantrenna, tah bumina, tah balona, tah sawahna. Da Umar ge bakal ageun. Umar teh kudu jadi contoh. Mang Dede ieu nya Umar mah kieu. Saudara abdi teh Umar mah Mang Dede ai polisi mah biasa uih kalau mau nyalira. Kan ayeuna teh tos kabayang kapuput. Uih we Kapolsek Leles atau Polsek Leuwibogo atau Polres Garut kan biasa. Sok ari ajengan mah ulah teu meunang mabok teh kamar memabukkan bagian setan. Dengan buku we tewak we jadi polisi mah tah eta lebih namanya. So beda ari ajengan mah ngabengkel, ari polisi mah ngabangkol. Beda tipis gitu. Ari ajengan mah bengkel hati. Kadang-kadang ayeuna mah upami kami ajengan hirup abdi teh meuni poek-poekeun teuing kitu nya. Dibegeun poekeun bari ti beurang. Komo lamun ti peuting ya. Hirup abdi teh poek-poekeun kunaon? Tah eta ngalakonnya kumaha sadayana pripados janten polisi kumaha. Ieu mah kangge motivasi pilih aya santrina, pilih aya palaputra atau putunya. Ternyata di polisi teh aya nu bagian komo aya nama polisi ge aya nu bagian kori nya kori anu khusus dina hafiz Quran tesna oge. Jadi ieu kagak motivasi. Perjalanan pribadi mah ieu bakal seueur. Daftar ini. Ceritana daftar. Daftar polisi. Abdi teh gaduh uwa sarios teh beunghar lagi kampung teh. Di Cicahem teh dugikeun ka terakhir nganturkeun teh hampir 200 M ya nganturkeun bari diperebutkeun karena naon nya harta putra teh aya masalah iwan putra bapak mah anu bapak abdi nya dipasantreunkeun aya nu di Kudang nya aya anu di Cilomang abdi ka Mang Jujun nya Putmang ka Mang Jujun teh nya ka Aki Udu Cilomang Aki Suyu di Cibiuk, Kapi Aki dan Bakir, Kapi Aki termasuk Aki Ayot almarhum di Cirangkong, Kaden Parol teh, menuju bapak teh iya wagi di papai, mata Kapi naroskan tadi hari Cirangkong teh paling mana, abi kabungkur kantos di jam menuju SMA kali, nah iya wagi teh segitu, abi ngalakon alhamdulillah, kantos gitu. Dan cenah kabukur hoyong aya kalapa di Cirangkong teh nyanak di Karangsari di ditu cenah hoyong kalapa di kalapa teh. Aden air cenah di ditu diteuneun air cenah. Nya Dayang Haji Gani di ditu di Karangsari. Alhamdulillah pripados teh cariosna daftar polisi. Nabina anu ti kobong polos we Mekah da abi mah teu aya tadi di pasantren alumni abi taruh ke Pak Imam ya Pak Imam. Nah, alhamdulillah abi mah janten makmum daya imamna ya Imam Musairi namina teh abi mah janten makmum. Tadi abi ka pasar dan teu moal anu nyangkit janten polisi da abi mah bujang-bujang nyekalan mikir bujang-bujang tapi isinan aya warga ge isi tah malum kitunya orang kampung isi abi mah Jumat ngawas libur dan niat yakin teh manjada wajada teh Jumat teh kacempaka kajengan oji kali itu lari ka Perum Cempaka Indah lari jadak kantong teh terang tapi lari nya sadis lari dari kenyataan lari gitu nya duwi ka ayeuna cek pareposna
kan Pak Imam mah duka ini kapruk teh siapa kan rokok teh abi mah alhamdulillah sampai enak bacaan kantos dua kenyataan kadun batu gitu. Nah NU cenah nurut udut cek Pak Imam cenah dugireun ka ajengan Asep di Sompet ajengan Asep teh di Pasihan surutun ageng anu pamasna saeuna teh 250.000 menang di kampung gitu. Nah, daftar pas daftar teh nyaeta kabul uang. Ya, iya teh cenah budak yang daftar polisi. Nah, bukan bisa marah. Namun teu boga sakarum mau jadi cenah gitu. Abi teh naon langsung ada. Bapak, ayo ini. Naon eta makhluk, eta maka Allah. Ayo, tahu lah cenah. Ya Allah teh Al-Ghani, Allah Maha Benar. Ayo, abi bari nafsu kuing, sugan teh bari kan ribet gitu. Boga duit sabaraha yang jadi polisi. Ayo Pak. Ya alhamdulillah pengenten di kedah ngalalakon. Aya wargi ken kapi wargi kantos jeung Bapak salumni di pasantren Jateng. Kasat Lantas Polrestabes AKBP di Akpol AKB terakhir ajeuna bintang 2 Jenderal Kapolda Riau ya. Bisa dititipkeun. Aduh nomor piwara ka Akpol ka AKB abi alih nya. Da sa-Indonesia eta Nabi mah niat oge mun penting mah abdi damel di santri teh ulah dihina sakitu abi teh ulah jadi hinaan. Nah, abi hoyong berbakti ketika terjadi polisi oge, abi hoyong caket sareng para alim ulama. Sabab naon? Abi yakin bahwa Rasul ya Allah ngutus Rasul. Allah teu ngawarisna teu ngawaris harta, teu ngawaris nanaon, tapi aya warisan eta ulama. Tapi yakin bahwa ku barokahna ulama abi ngajikeun jenderal polisi. Nah, makanya diciptakeun ada Ikamtibmas karena barokah pada alim ulama dirinya abi yakin. Terus gitu abi daftar ya Pak, susul kota daftar, nomor nyata 0234. Pas tes oke, siswa siap, tahu gak nomor kamu itu nomor mana? Siap, apa? Ji Samsu. Apa? Kenapa Ji Samsu? Kenapa apa mahal? Sebab Ji Samsu telah jiwa sampai surga. Kenapa bisa masuk surga? Sebab lambangnya 234. Yaitu melaksanakan yang 2 rakaat, yang 3 rakaat dan 4 rakaat. Ya? Oh gitu ya? Iya. Lambang Ji Samsu yaitu adalah bintangnya adalah 9, melambangkan Wali Songo. 2 tambah 3 tambah 4 9, digabungkan 9 dan 9 itu Asmaul Husna. Nah itu setelah itu alhamdulillah dengan proses ternyata istikharah jarak-jarak. Yang paling pertama pas daftar yang mendukung adalah guru ngaji saya Abah Bakir ya. Sorabat oh jangan bulan itu sering gua jadi polisi teh kok dikomong di santri ku Abah didoakan di mandian ku Abah dia eta suatan anjeunna gitu emot kira-kira sok ku Abah di mandian sok eta sodogi ngaleun kasepuh doa aguru ngaos ya tilimbangan alhamdulillah ngawidian termasuk nu aya di menang aki ayot kene nuju ieu nya dipapai begitu nya ngawidian ya alhamdulillah cariosna lulus jadinya pas dongkap ya malum teu aya nu terangan keluarga oge iwal bapak sepuh nya ngiring eta ka batu di pangkar kana mobil oge tiluan we beuring ka Bandung we kana mobil carry nya di pangkar teu aya pas dongkap selamat datang di neraka dunia kalian telah jadi milik negara sujud bumi sujud Pak jungkir ayo kabur jadinya dengan sepuh ayo kabur batur oge aya Bapak diemutan ku abdi ya Allah ya Rabbi di dunia wae terus disiksa ngomong ke jauh yaumil akhir ketika abi ngaos dari surat Yasin al yaumuna nahtimu ala afwahihim wa mata satu bima kanu yaksimun ya Allah sieun ke ya Allah bikin abi ngimpen Pak eta mah ngimpen antara sadar saja 2 sasi teh basis teh nyata upami nu di pasantren 40 ditentong ka dilongok cenah. Sebab membentuk
Nyaeta teu tiasa kuing. Eta mah Pak abdi pas kitu kumaha ya Allah niki antara sadar teu sadar tahun 12 ereng-erengan abdi kaboboan beuntak Pak bangsa pasti ya nyarios datar Pak tandus aya nyaros beri beras tak ieu pada masyarakat jadinya ngaguguk abdi. Ya Allah, nah buat abdi dulu surga ke alam dunia ya Allah, abdi seueur dosa kami kurang mengampira dosa kepada makhluk ya Allah. Nah buat abdi ketika saya hidup telur untuk berjuta-juta saya hidup telur, nah buat abdi dulu surga alam dunia ya Allah, ya Allah, abdi kayak ngalakonan ke di yaumil akhir di padang mahsyar. Dan eta menyebut kita di padang mahsyar tandus matahari, saya sabaraha cakep, nggak kuku. Ya Allah, tidinya merasakan dulu nah buat abdi jika dia bakal bertanggung jawab begitu mata teh abdi tehnya begitu ebot kata ya murid ya Allah dak dia sakit sesali tapi ya Allah abdi ya Allah sing jadi manfaat dunia akhirat sing manfaat kangge masyarakat abdi ke sing sumur abdi husnul khotimah ya Allah sudah gitu abdi tuh ngadoa kitu hiji mangsa nangis ngaguk terus gitu masa mah sharing gitu 2 minggu kemudian ngimpen abdi lagi teh pun akibat terus ngaturkeun patut-patutna tahun eta tinggal teh dina ieu we dina kalender kieu dina foto ayeuna pun aki teh gumujeng sampai neonnya terus neon gitu ya Allah ya Rabbi tah tidinya uih biasa uih carios nama abdi teh biasanya ngelami kieu teh pas jantan polisi dirinya tos ngimpen dirinya dugikeun ka cariosna sabarat teh sakobok di ieu teh sakamar teh aya opatan anu hiji orang Medan nyanyi anu hiji orang Cianjur penyinden nyanyi abdi mah di jalan MJ abungkur teh Surabi teh di pami subuh teh Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Surabinya hakikat puasa adalah membentuk orang yang bertakwa. Intinya adalah pengendalian diri betul. Cakap betul. Tabung teh kitu. Telah aja dulu MJ. Saya atuh abdi di mana pas ayat tablik akbar yang mirip jalur MJ tampil ke depan mik ibu ngadek abdi Pak. Ngadeke payunan mustamir ribuan eta mah dirinya orang kan kena kitu syariat tah akhirna cerita da panjang Pak video obrolan abdi teh penempatan pertama di Tasikmalaya Pak di kota terus kabupaten pecah alhamdulillah terus kapapai abdinya kapapai Tasik bade ka Surabaya na ka Inaba ka Alhudana ka Mandojaya ka Ajengan Didi ka Pasehna ka Haur Kuningna nya dugikeun ka Sukahideng nya dugikeun ka Cipasung mana pendak Mama Ija Surya pribados sangajengan ubedna sok ka dieu di dieu cenah orang Garut ieu abi purpangan dan nikahna alumni Cipasung diangkat tos we kuliah di dieu mahiwal makanan gelarna ge mahiwal di polisi mah kana sarjana hukum sarjana ekonomi ieu mah sarjana sosial Islamnya mahiwal di polisi seperti itu bisa tidak sosial Islam untuk ke SPDI oke nya nah, fakultas dakwah iya oke API jadi komunikasi penyiaran Islam ya jadi fakultas dakwahnya alhamdulillah setelah itu kumargi abdi berkelana 8 tahun di Tasik alhamdulillah uih ka Garut ya uih penempatan di Leles 8 tahun itu ge abdi ngalihkan ieu dipertahankeun da abdi di ditu teh ngurus masjid nya bobo di masjid bujangan teh nya di Tasik teh alhamdulillah cek abdi naon kieu wae ngurus masjid wae dilepur akhirna abdi uwi dipertahankeun nya nelpon deui tos jantung kombes kolonel teh poe sekacan jadi jenderal nya abdi teh uwi we ka dieu ka Garut Kapolres Tasik teh kali janten Kapolres Garut zaman Pak Truhian abdi ditarik deui Kapolres gitu nya ditawisan ka Samsat oge tekenging ka di Bima Duit ayeuna nah ayeuna ribados Bapak
panginten biasa silaturahmi sareng Bapak Pangabsa Sadayana nyaeta sebagai Disat Bimas. Bimas nyaeta pembinaan masyarakat. Nah, ayeuna panginten kana fungsi di pembentukan nyaeta Dai Kamtibmas itu nyaeta Bapak di dia aya ge di fotokopi nya kangge imah non kangge seperti penggambaran hukum daripada mah. Jadi ieu teh Dai Kamtibmas teh nyaeta memelihara keamanan ketertiban masyarakat ya. Nyaetana itu di dieu ge keputusan Menteri Agama ya. Jadi ge pengesahan pembentukan pembinaan. Jadi ieu tos merupakan dari Pak Kapolri ya langsung. Jadi gambaran umumnya sebagai Dai Kamtibmas teh eta pembinaan yang berhubungan dengan perencanaan. Jadi Dai Kamtibmas adalah orang atau perorangan kelompok yang mempunyai kemampuan memberikan dakwah atau siraman rohani agama Islam yang berkaitan dengan Kamtibmas untuk meningkatkan partisipasi masyarakat, kesadaran hukum masyarakat serta ketaatan warga masyarakat terhadap hukum dan perundang-undangan sesuai misi Polri. Nah, seperti ayeuna Sadayana jadi Dai Kamtibmas mitra kepolisian. Ketika Bapak nyampaikan tentang minuman keras, tentang kenakan remaja, tentang pos kamling, ayeuna nuju Covid nerangkeun Bapak nah cenah jangan juga polisi da pribadi mah mitra polisi lambangna kartuna ge polisi sami can kartu pribados tuh lambang. Jadi kertas memang kertas abdi kieu nya abdi contoh ka Ceng Mimar ya. Ceng Mimar terus termasuk Ceng Wahid ya, ketua Pampidiahnya. Termasuk Ceng Mujib gitu ya. Mana pribados? Berisi tuh, saminya. Sami kieu kertas tuh, terus. Cuman di dia mah kartu anggota Polri. Ya kayak sami dilaminati. Ya kartu Dai Kamtibmas. Ieu mah Ceng Mimar ngobrolkeun. Nuju di Bandung. Ieu mah kangen KPP-na centokna nya. Bukan mah siap, Pak Haji. Nah, eta mah kumpul zaman panjangnya. Zaman panjang ekonomi jangka panjang ngapur Pak Jang Kapolres. Tapi singkatan Umar untuk masih ada rambut gitu. Pak Emput ekonomi mulai pudar gitu. Bapak Pak Dudung DUN ge gaweana kudu nangtung gagaro tak dudung. Nah, ieu janten ieu dilaminating ieu paling di foto sampai sareng kami tuh. Janten paling dia masa foto, tah paling dia ke foto nya ieu tulisan terus sami ieu. Bener sami ieu foto. Jadi oge di pangkat oge tuh terus aya nya membantu tugas kepolisian di bidang pembinaan masyarakat. Nukaiji, nuka dua visi dan misi dalam penyampaian pembinaan sesuai dengan hukum yang berlaku di Indonesia. Yang ketiga selalu berkoordinasi dengan pihak kepolisian. Ini yang terdekat Polsek ya atau Babin Kamtibmas di desa. Terus menjaga nama baik institusi Polri. Yang kelima memoliskan masyarakat dan memasarkan polisi. Ulah dia budak ceurik, salah laporkeun ka saha? Polisi. Tapi oke dinya sieun sing udah disuntik cenah polisi. Udah salah ibuna cek kabeh teh budak ceurik laporkeun ka saha? Polisi. Aya mobil di Cilegon disebut polisi. Tidur bukan tas bangun polisi mah geus tidur sebetulnya. Janten membantu tugas kepolisian di bidang pembinaan masyarakat. Jadi para pangabsa sadayana menyampaikan dan tidak media ketika dakwah atau khutbah Jumat atau ketika ceramah bahwa tugas kami sebagai mubalik, tugas kami sebagai tokoh agama adalah menyampaikan kepada masyarakat yang satu ketentraman, kenyamanan di lingkungan. Nah, sesuai hubulatul minal iman, cinta tadi sebenarnya daripada iman ya. Lamun urang teu nyaah kan lemur urang kader diri riweuh, urang nyamankeun. Sok tinggal di Palestina mah, gitu nya, tinggal di Gaza mah, di lembur batu perang,
urang aya teu ngariung kieu, urang aya teu pangaosan terus nyaman, ibadah nyaman, tenang tumaninahnya. Ayeuna mah masjid ditutup riweuh nya, masjid dibuka ada reueuh nya kan gitu. Jadi ulah gitu nya. Janten intina mah menyampaikan ya, menyampaikan, tetapi yang humanis, yang menenteramkan itu adalah sebagai dai kamtimas. Jadi dai kamtimas itu orang yang terpilih dan dipilih untuk menyampaikan tugas-tugas kepolisian, membantu tugas kepolisian, yaitu dengan media dakwah. Karena masyarakat itu akan taat kepada ulama, taat kepada tokoh agama, karena figur ya, para ustaz, para kiai, para jangan adalah figur daripada masyarakat. Jadi ketika dijawab ini Cemimar terakhir, Haji dari mana? Dari pengajian Pak. Coba itu sampai dipakai. Oh iya loh Pak, mau ditilang Pak apa? Saya rusuh tadi udah pengajian. Kebetulan saya juga dari Kamtimas. Oh dari Kamtimas, coba lihat kartunya. Oh ini masih Pak Kiai, bangga, senang. Itu kenyataan. Itu contohnya, tapi ulah diturut aja. Contoh. Jadi ketika berbicara, nyariusnya jika polisi, ya bahwa dari Kamtimas itu dibentuk oleh peraturan Kapolri. Jadi pedomannya juga tuh surat keputusan kepala Kapolri dibukukan. Jadi tugas dari Kamtimas itu membantu tugas kepolisian, yaitu di bidang agama. Jadi cocok lah sebagai kiai apa situasi Covid cek abi mah teu percaya cek aya Covid kan gitu masyarakatnya. Abi mah cenah anak. Nah di sini tugasna para kiai kumaha ke masyarakat, kumaha urang taat ka Allah, taat ka Rasul, taat ka pamimpin teh kudu kumaha. Tadi dia panginten gunana da panginten keterbatasan seorang polisi Polri untuk menentang kepada masyarakat, yaitu dengan membantu tugas para ulama itu tersendiri, karena ulama adalah figur yang akan dicontoh oleh masyarakat itu sendiri. Nah itu bapak-bapak, ibu semuanya, gambaran sedikit ya. Jadi intinya anu tadina seorang dari Kamtimas tenang helm, aduh helm katanya simpen we kada saku tanam naon gitu nya. Dan ulah batal taat wae ka alpa oge kang helm nya. Akhirnya ditaruh ke polisi, mana ditilang Pak, naon ngang helm teu ngange motor bakat ku taat aja gitu. Jadi itu nama eta namanya pengacara sadayana seueur lah salah dulu bade dibikin ku pribados mung panginten tos kesalnya tadi ngumpul untung sakieu nya upami berkerumun bawa menuju PPKM nya berkerumun ya sarana berkerumun ya. Nah ayeuna tugas di Pribados titip di Bapak Kapolres Garut berpesan kepada para tokoh khususnya di Kecamatan Malangbong menghimbau kepada masyarakat yaitu untuk selalu meningkatkan prokes protokol kesehatan. Margi eta teh nyata ya, kisah nyata, dan ada dai Kamtimas yang menjadi sebatas teh upami relawan pemandian jenazah atau COVID. Jadi adina ngalaporkeun kadang-kadang sadinten cenah 400 jalmi nyaibakan COVID. Masuk gawe abi eta adina lamun cek pariposna omi ada kegiatan di Polda, adina sok mewakili nya Garut. Adina jadi tim pemusaraan jenazah relawan di RSUD lagi. Pemusaraan teh sadayana oge seperti di Nur Hayati, di sadayana nya di RSUD eta. Jadi menyampaikan ke masyarakat bahwa ayeuna Covid teh sesuai sareng namina COPID eta urang teh cenah teh kedah rajin cuci tangan ya. Ona naon kedah rajin olahraga. Pena kedah
rajin minum vitamin ya. Ina orang kena kuat iman jeung imun ya. Dena orang kena rajin ngadoa ka Allah kayak Covid ya. Jadi waktoskeun bahwa urang teh penting ngadoa ya. Doa teh naon cenah? Tadi oge penting Ustaz teh doa teh naon? Dana operasional awal eta. Doa dana kena doa. Ya doa teh dana operasional awal eta. Jadi beri batos nyanyangan para pengarsa sadayana, Pak Ustadz, para ajangan, dan menyampaikan kepada masyarakat orang kedam menumbuh kesadaran naon anu diperintahkeun anu dihimbau ku pemerintah teh sakitnya maksudnya bayangkeun upami daerah rumah sakit teh diminta pararinumnya ditupin ieu mah kisah nyata aya rerencangan pribados beungan aya tukang proyek upami anu kantos dia mah sering di Malambong anu gaduh mobil TNJ Bos Eman namanya upami kantos Bos Eman orang leles orang seglengnya hanya nanti asal proyek di Malambong proyek Kirmin naon ieu ku abi bos atuh lari sebenarnya salira teh gedot botaknya bari gamektisieun da ieu abi mesen lari jaga cek abi teh ini mangsa anjeunna teh putaran teh nyatakan positif ya. Kahe bos alim dirawat kasih di COVID-keun sama kemudian hai bos supir nanti supir teh cari kapi orang dirawat ke rumah sakit di Canak ke Intan Usada Pinu RSUD Pinu Nuraya Pinu wih tebus 15 mungkin Canak kelapa bumi tebus 1 ngatur ke suhu gitunya ternyata geningan ayah ngomong gaduh penyawat bawaan maka dari itu himbauan menenangkan kepada masyarakat karena ya nama masyarakat sanes-sanesnya lu tahu cenah ieu Covid teh di level-level jika sebelah wae cenah level 3 level 4 nya sok tinggalina dina medsos eta di level-level nah nerangkeun ka masyarakat ieu gawe cenah ditutup nu usaha karunya bayangkeun upami ayeuna terjangkit sadayana balik kumaha ya, pemerintah salarasna TNI Polri tenaga kesehatan terus capek ya. Sok PNS mah WFH home cenah belajar di rumah polisi mah punya belajar di rumah bekerja di rumah buku relinga we nya sok guru mah aduh liur bojo kan kaulang di SMP di Lima mau cenah ini kesal ya sekolah mah kesal yang di bumi ceritanya capek banyak tuh batur mah tinggal KPM ya web home di rumah apel dari dolaring polisi mah atas sakit sakit oke mana sudah sakit mah itu polisi mah tak tahu apa ya tak iya LC aja LC gelaro ke LC lulusan corona atas dia atas di isolasi dirawat di mana di RSU satu lagi apa bojona sepuhna iya dugikeun ka paingan sebenarnya mata ka kuncina supados terjangkit ulah seueur emutan macam apa minta emutan naon nya da jalmi hirup urang nami di dunya tempat ka bingung tempat ka riweuh tempat ka susah ieu di dunya oh da kitu keur wajar da ieu mah tuh cenah ninggal keur mah teu damang ninggal cenah aya nu didorong naik keranda buah-buah cenah kan gitu hoyong eueut oge cenah da teh aya nu ngantosanya anu Covid mah gitu nah makana asing bahagia we Pada seserian nyalira ulah, artinya bahagia kami bahagia tidak ulah. Kaita jatet intinya Pak membantu tugas kepolisian. Ternyata situasinya seperti kumaha. Contoh, ayah di dia ayah pada demo, yuk, ayah nu dak itu kehidupan, ayah nu pro sareng kontraknya ke pemerintah pasti ayah di dia pasti ayah. Anu ngahingkang, saya mah percaya cenah ka ieu
ka pemerintah teh ka Pak Jokowi tong bara bapak abi wae dipanggil Jokowi teu dong ka abi mah teu cenah nah apa Jokowi moal ka moal ngalieur lamun Umar bakal dongkapnya tapi mah dipanggil Jokowi teu ngalieurnya eta Bagi dipanggil Umar, dongkap, dipanggil Jokowi. Nah, itu Bapak sadayana mengingat kumargi waktos, ya, waktos kalau sonten, apunten, diprimados, mengingat kita makan marah umum, ya, sekilas, dan kayak nama, pakai pedoman nama sambil berjalan, mengingatnya. Jadi biasa kerjasama sama Polsek terdekat bahwa insya Allah lah anu utami mah pada ikam timnas teh nyata NKRI nya NKRI harga mati yang membela pemerintah bagi nya punten-punten upami anu hoyong ngadirikeun negara deui mah gitu da urang tos merdeka bade naon deui justru urang mah ayeuna teh kumaha kehidupan urang teh ngadoa robana tina pitunya cenah pila cenah urang di dunya tapi bakal teh kumaha ulah pikiran kumaha urang we sebagai khalifah bil'ar sebagai pemimpin terkecil di rumah tangga kumaha para putra urang didik ya, karena budak BUDAK bena bereun una urusan dena didikeun anak arahkeun kana kawinkeun tugas sepuh ya. Jadi eta we minimal kan ituna panginten bangsa uninga sadayana kan ketika batur sakasut, batur sadapur, batur salembur, kadit batur sagubernurnya urang pernah dihiap saling emotan ya. Lagi urang mah kan seperti HP nya ngedrop jadi terus naik turun. Nah, tugasna bapak-bapak sadayana para ajengan, para ustaz, para kiai anu ngabantos tugas-tugas kepolisian. Tugas kepolisian ayeuna Bapak Ibu merangkap ayeuna teh tinggal witan tugas dinas sosial jadi departemen agama ayeuna dari tenaga kesehatan ayeuna teh anu bansos masihkeun beas pasti ruginya anu kanu isolasi anu mangke ieu tracer ayeuna anu pelacakan tugas polisi berat. Nah ayeuna dibantos ku bapak-bapak nyata para kiai para ajengan kangge meredam ka masyarakat oh ieu tugas polisi teh ternyata berat gitunya makanya Pak Imam Pak bakal cepat masuk surga Pak polisi teh. Lagi naon mau lebat surga teh berat timbanganan coba. Tinggal ditimbang. Batak ngawa oke satu sakieu kan rahi teh paminggali wak emot ka pojok cenah nabi deui cenah. Gitu Bapak ada abi mah sering humor kan sering deui kan membuat orang tersenyum itu kan ibadahnya apanya tapi senyum terus itu haram darahnya sudah selesai. Gitu Bapak pengen gambaranna di pribados sapunten kasuhun nah atur silaturahmina paminten kemah tiasa misalkan Bapak cenah urang among ka pesantren abdi ka yayasan abdi mangga nya abdi insyaallah pengen tiasa silaturahmi dan dengan silaturahmi mah leres manjang rezeki teh dan yuswa teh tidinya da meumut kitanya da dina wawangsalan mah satu beunang di urang sawang teu beunang di pikababeun ternyata eta simeut nya gitu eta wawangsalan ayeuna urang kali terang wawangsalan pupuh gandum pupuh kinanti dangdang gula nya tetararangan ketika pribadi supami penyuluhan mobil itu penyuluhan tentang narkoba kapungkur teh upami sinen mah bismillahirrahmanirrahim rahmanu mikawas rohim mikasih eta solusinya jadi kapungkur ngawasin abatan sun takhun tadarajun tasasun tatadun gafakun kalamanun eta jadi beribadah upami tas penyuluhan ke anak sekolah Pak tinggal kita terus ke Pak Imam ayat videonya juga cakapnya tentang narkoba rumahai manusia hormati ibumu yang melahirkan cinti-cinti nyanyi ngalagu menindek terakhir nangis Pak
muhasabah abi kayak musik gitu nya atos abi sareng taroskeun ka Ceng Lukman ketua LDNU atau di Cisopet Sabangung abi ngangge fokus anu ieu teh ka abi we wah musik cenah polisi mah cenah make layar saya mau ngocoblak ieu tapi ganti Lukman ke ketua LDNU jadi tak eta hikmahna Puribados dia sanes saha kalinya dia ternyata baraya unggul sadayana mengenai gambaran angin ternyata polisi teh seperti kieu visi sareng misina sareng ulama teh geus nyambung pengen panjang lebar nama tiasa sambil ngobrol kumaha ieu mah gambaran umumna sakitu hapunten kasuhun para kiai para dengan sadayana pilih jalan kuring mata ngabeun kana tuur mata ngabeun terang kana tarang atuh upami cariosan kuring teu halus cariosan kuring kasar hapunten da kuring mah sudah mampu kasarnya sanes mampu halusnya sakitu daunna dan saga dituruban Bedawi suga jaga urang petepang deui nya rambutan buah kokosan saesna buah tomat anu narenutan ngeraga-ruga sambutan atas tamat Guru Ngirian ada cendrawasih sekian dan terima kasih. Ada itik lewat ke sawah, mainnya di atas batu. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara pengebaran dari Kapolres sudah kita dengarkan, mudah-mudahan terjalinnya antara ulama dan makhluk betul-betul menjalin kerjasama untuk mensejahterakan rakyat dari hal-hal yang tidak diinginkan. Untuk itu para kiai, para hadirin saudara, orang butuh boleh acara cekap nabung ye sadayana bubar aya pembagian kartu. Jadi kartu aya kamu foto aya fotona ukuran 2x3 fotona luhur dipalihanap tanda tangan sadayana di laminati sadayana di laminati di fotoan terus ditawis kalau acara simbolis Banten Betul Bagus nu kahiji disengakeun ka kersana ajengan Abdul Fatah di Desa Sukadaya Malang. Anu kadua ku Ustazah Ai Komariah di Desa Malangbong. Ibu Ai Komariah mengapa kabayun. Yang katilu ku persana Ustaz Dadang A Juwaini di Desa Hutan-Gara. Mengapa kamu simbolis oke bakal kabagi sadayana. Bupatilu Paus Jajan di Desa Hutan-Gara. Alhamdulillah acara simbolis sudah kita selesai. Maka orang sampai-sampai ngaduhan mudah-mudahan pertemuan orang dan pertemuan harus saya membuat Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa Muhammad wa sallallahu tabaraka wa ta'ala kulli syuhadatu Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yuafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi hadha jam'an jami'an min ibadika shalihin min ibadika muttaqin min ibadika mukhlasin ahli al-haq khairu la taj'al la syarika. Allahumma dafa'na al-ghada'a al-bala والرشا والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق
تبلغ قبل الموت ورحمة عند الموت مغفرة بعد الموت اللهم لا تزغ ولا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مغفرة يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة sekian dan terima kasih dan ya Allah ya pemain wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.